Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Parantos diriwayatkeun ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakian halna ngahikayatkeun nyarioskeun an Rabbih ta'ala ti Pangeranna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta Allah subhanahu wa ta'ala. Berarti hadis qudsi. Saur Allah melalui hadis qudsi, kullu hasanatin, ari setiap kebaikan, setiap kasayan, ya'malu anu ngidamel, yang mengerjakan kana eta kebaikan, saha ibnu Adam, keturunan Nabi Adam alaihi salam, yudha'afu eta bakal dilipat gandakeun lahu pikeun keturunan Nabi Adam naonan ajruha pahalana eta amal kebaikan. Semua amal kebaikan anu dilakukan ku keturunan Nabi Adam alaihi salam eta bakal dilipat gandakeun pahalana. Sabaraha kali lipat dilipat gandakeunana? Min asratin, dimimiti 10 kali lipat, ila sab'i mi'ati tifin, nepika 700 kali lipat. Perbedaan tingkat kelipatan pahala ieu mungkin tergantung situasi dan kondisi. Nu paling penting tentuna seberapa besar keikhlasan seseorang ketika berbuat kebaikan. Semakin ikhlas seseorang melakukan kebaikan, maka pahalana akan semakin besar. Sareng mungkin oge perbedaan kelipatan pahala ieu tergantung waktu melakukan kebaikan itu. Misalna melakukan kebaikanana di hari anu diagungkeun ku Allah, misalna hari Jumat atau di bulan Ramadan dan lain sebagainya. Allah lah yang maha tahu dan yang berhak melipat gandakan pahala kebaikan untuk hamba-Nya. Illa kecuali as-saumu ibadah saum, ibadah puasa. Fa innahu karna sanyana ari ibadah puasa li eta kanggo kaula saur Allah. Wa ana sareng ari kaula ajzi bihi eta anu bakal ngabalas kana eta pahala ibadah puasa. Ikhtalafa parantos berselisih pendapat saha al ulama para ulama fi qaulihi ta'ala di dalam memaknai firman Allah subhanahu wa ta'ala, as-saumu li wa ana ajzi bihi. Dina eta hadis Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan bahwa puasa untuk Allah dan Allah lah yang akan membalas ka jalma-jalma anu daek ibadah puasa. Ma'a annal a'mala, padahal bahwa sesungguhna amal-amal kebaikan kullaha, tegesna seluruh amal kebaikan, seluruh ibadah anu dilakukan ku hamba-hamba Allah, lahu eta teh karena Allah. Semuana ibadah apapun dilakukan karena Allah Ta'ala. Salat karena Allah, puasa karena Allah, zakat karena Allah, haji karena Allah. Tapi dina ieu hadis qudsi Allah menyatakan as-saumu li, puasa kanggo kaula. Padahal nu lain lagi sama. Ibadah apapun hanya semata-mata karena Allah. Wa huwa, dan ari Allah alladzi nyaita zat yajzi
biha anu bakal ngabalas karena seluruh amal-amal perbuatan manusia. Secara dohir mah dina eta hadis teh sigana ibadah-ibadah nu lain mah lain karena Allah. Siga hanya ibadah puasa hungkul anu diakui karena Allah teh. Sareng seolah-olah secara dohir mah dina eta hadis teh bahwa hanya ibadah puasa hungkul anu bakal dibales ku Allah teh, nu lain mah teh engku saha ngabalesna. Padahal kan kenyataan mah teu kitu. Semua ibadah ge urang karena Allah dan semua ibadah pasti Allah anu bakal ngabalesna. Nah, kumargi kitu para ulama berbeda pendapat tentang memaknai hadis eta. Ala aqwalin kana sababaraha pendapat. Kirang langkung dina ieu kitab ayat 7 perbedaan tentang makna hadis eta. Ahaduha, pendapat ulama anu pertama tentang hadis as-saumu li wa ana ajzi bihi, annas sauma, bahwa ari ibadah puasa la yaqa'u eta moal terjadi fihi dina eta ibadah puasa ar-riya'u, riya, pamer, hayang kasohor, hayang katingali batur. Nah, dina ibadah puasa ieu tidak ada kesempatan untuk pamer. Rek naon atuh dipamerkeun? Kama yaqau, seperti akan terjadina eta perbuatan riya fi ghairihi, di dalam ibadah-ibadah anu lainna. Ibadah salat aya kesempatan pikeun pamer. Ari aya batur mah salatna jiga anu hebat, jiga anu husuk, sujudna lillah, rukukna lillah, babacaan lagi paseh luar biasa. Hingga we salat sorangan biasa, rukukna menikos hayam keur macokan beas, sujudna ge sarua meuni gancang babacaanna ge. Nah, eta salah satu ciri jelema riya dina salatna. Nya kitu deui ibadah nu lainna seperti sedekah aya kesempatan untuk pamer. Ari aya batur mah sedekahna gede, tinggal eueuh batur sedekah ge meuni hese, tiang anu pangleutikna duit oge. Kadang-kadang mah embung sedekah ari eueuh nu nempueun mah. Atawa hayuh bae diomong-omongkeun sedekah teh, sedekahna mah sakali tapi diomongkeun anu pika 1000 kali. Nah, ieu ge ciri pamer dina sedekah. Tapi dina ibadah puasa mah hese urang arek pamer teh. Rek naon atuh dipamerkeun coba? Ngarebek beuteung. Naon hebatna ngarebek beuteung? Garing bibir. Naon hebatna garing bibir? Bau mulut atuh kumaha deui? Kada kudu arek pamer gara-gara bau mulut. Naon sebabna ibadah puasa tidak ada kesempatan untuk pamer? Li anna riya'a, karena sesungguhna ari riya yaqau eta akan terjadi libni Adam, kepada keturunan Bani Adam. Wa innamas saum, sareng pastina ari ibadah puasa syai'un eta sesuatu atawa perbuatan fil qalbi anu aya dina hate jalma anu puasa. Jadi hakikat puasa mah adalah ibadah anu dilaksanakeun ku hate. Wa dzalika, sareng ku sabab kitu, annal a'mal, bahwa sesungguhna amal-amal, perbuatan-perbuatan la takunu moal bisa terjadi eta perbuatan teh illa bil harokati, kecuali dengan adanya gerakan. Salat kudu aya gerakanana, gerakan tangan, gerakan punggung, gerakan bibir. Maca Al-Qur'an kudu aya gerakanana sareng kudu aya suarana. Sedekah kudu aya gerakanana. Illa saumu, kecuali ibadah puasa. Ibadah puasa mah tidak ada gerakan tertentu.
Misalkan sugan jalma puasa harus mengangkatkan lengan apa kumaha tidak. Fa innama huwa binniyati, maka ari pastina ibadah puasa eta dengan niat. Sedangkan ari niat ya allati tahfa, sesuatu anu tersembunyi yang tidak diketahui anin nasi oleh manusia. Nah, itulah komentar ulama anu pertama mengenai hadis as-saumu li wa ana ajzi bihi. Wasaniha, sareng komentar para ulama anu kedua, annal murada, bahwa ari anu dimaksud biqaulihi ku firmanna Allah Subhanahu wa taala wa ana ajzi bihi, sareng Allah anu bakal ngabales kana ibadah puasa, annahu, bahwasanya nyana Allah Subhanahu wa taala in paroda eta menyendiri bi ilmin kana uningana miqdari ukuran sawabihi pahalana jalma-jalma anu puasa, wa tad'ifi, sareng dilipat ganda kenana ajrihi pahala puasa. Pendapat ulama anu kadua ieu tentang makna Allah lah yang akan membalas pahala ibadah puasa, yaitu hanya Allah lah yang mengetahui ukuran pahala dan kelipatan pahala yang akan diperoleh oleh orang-orang anu puasa. Masya Allah, ku gede-gede nak pahala pikeun jalma anu ibadah puasa. Numatak hanya Allah lah yang tahu tentang seberapa besar ukuran pahala dan seberapa besar kelipatan pahala anu bakal diberikan ka jalma-jalma anu puasa. Wa amma ghairuhu, sareng adapun perkara anu lainna minal ibadati, tegesna tina pirang-pirang ibadah, faqad yattali'u, maka terkadang akan mengetahui tos pada apa alaiha kana eta pahala saha ba'dun nasi, sebagian jalma-jalma. Jadi pahala yang sesungguhnya yang akan didapatkan oleh orang-orang anu ibadah puasa hanya Allah lah yang tahu, dan hanya Allah lah yang tahu berapa kelipatan pahala anu bakal diterima ku tiap-tiap jalma anu daek ngalaksanakeun ibadah puasa. Berbeda dengan ibadah-ibadah anu lain, pahalana kadang-kadang sok diketahui, sudah diketahui ku sebagian jalma-jalma. Iyalah kehususan atau nabi keistimewaan anak ibadah puasa. Wasalisuha, sareng pendapat ulama anu katilu makna kaulihi, tentang makna firman Allah as-saumu li wa ana ajzi bihi, ay annahu, tegesna bahwasanya nyana puasa ahabbu eta anu paling dipika cinta al ibadati ibadah ilaihi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Numutkeun pendapat para ulama anu katilu ieu bahwa anu dimaksud puasa untuk Allah dan Allah akan memberikan pahala kepada jalma-jalma anu puasa, maknana nyaeta ibadah puasa termasuk salah satu ibadah anu paling dicintai ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Numatak berbahagialah bagi orang-orang yang selalu melaksanakan ibadah puasa, terutama puasa di bulan Ramadan. Maka mereka-mereka anu selalu melaksanakan ibadah puasa Ramadan pasti akan mendapatkan keistimewaan di Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang sadayana sing termasuk jalmi-jalmi anu rajin taat ahli ngalaksanakeun ibadah puasa, sehingga dengan sebab orang rajin ngalaksanakeun puasa bari bener puasana sesuai syariat, mudah-mudahan
ketika orang pulang ke akhirat, orang termasuk jalma-jalma anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Warabi'uha, sareng pendapat ulama anu kaopat, al-idhafatu ilaihi, ari ngaidopahkeunana ibadah puasa ka Allah melalui firman as-saumuli, puasa teh kanggo kaula saur Allah, eta ibadah puasa disandarkeun ka Allah atanapi dinisbatkeun ka Allah, wahia sareng ari eta makna idopah, makna penyandaran ka Allah, idofatu tasyrifin, eta teh sebagai bentuk idopah tasyrif, sebagai tanda bahwa Allah teh memberikan kemuliaan kepada jalma-jalma anu daek ngalaksanakeun ibadah puasa. Pan kitu qaidahna oge, ari mudhof mah sok kabawa mulia ku mudhof ilehna. Contoh leutik bae sendal jepit, hargaan sendal jepit, ditincakan, ditajongan, dibabetkeun, dialungkeun ge eueuh masalah. Tapi ketika sendal jepit disandarkeun ka guru urang misalna, pasti bakal kabawa mulia eta sendal jepit ku guru urang. Misalnya ketika orang nyaho bahwa eta sendal jepit guru urang moal daek najongan oge. Naon sebabna? Sebab eta sendal jadi mulia gara-gara dinisbatkeun ka guru urang. Sehingga urang kitu wani najongan kana eta sendal, sebab urang menghormati kana eta sendal. Hakikatna mah menghormati ke guru urang anu memiliki kana eta sendal. Nah, etalah contoh sederhana idopatut tasrif. Nya kitu deui ibadah puasa ketika disandarkeun ka Allah, maka siapapun jalma anu daek puasa maka bakal kabawa mulia kusabab puasa disandarkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh jadi eta jalma teh hina di hadapan manusia mah, tapi mulia di hadapan Allah kusabab ieu jelema rajin ngalaksanakeun ibadah puasa. Lamun ku Allah tos dimuliakeun, apakah mungkin Allah bakal menyiksa ka eta hambana? Tentu nak moal mungkin. Sendal jepit wae disandarkeun ka guru urang geus teu wani najong, atuh komo deui lamun ahli puasa disandarkeun ka Allah, piraku Allah rek nyiksa ka eta jalma. Matak persiapkeun diri urang ti ayeuna sakali deui kuring ngemutan ulah sampai tiap tahun rukun puasa ngan poho bae tiap ditanya teh bieu beres ngaji jamaah ditanya ngan paroho di bae rukun puasa wae ge. Tah matak wayahna mumpung keneh aya kesempatan kaji deui, pelajari deui, apalkeun deui ilmu-ilmu tentang puasa sebelum datangna puasa Ramadan. Bisi-bisikna ieu mah bisi puasa urang tidak sesuai dengan perintah Allah sareng Rasulna, atau mau diterima beureun dari ibadah tanpa ilmu mah. Wa tad'ifin, dan penggandaan pahala, dalam arti Allah Subhanahu wa ta'ala berhak untuk menentukan berapa ratus, berapa juta kali lipat pahala bagi orang yang puasa. Sebab itu hanya Allah sendirilah yang mengetahui secara pasti pahala yang akan diterima oleh orang-orang yang berpuasa. Nah, jadi itulah makna idopah didinya, aya idopah tasrif, terbawa mulia, wa tad'ib, dan bebas menentukan penggandaan pahala. Kama yuqalu, seperti dikatakan Baitullah, rumah Allah. Ketika dikatakan itu rumah Allah, bukan berarti itu benar-benar rumah Allah secara dzatiyah, tempat Allah cicing, tempat Allah kembali, misalkan seperti 5 orang, bukan begitu. Tapi dengan disandarkeun rumah ke Allah, berarti eta rumah ada kemuliaan, seperti masjid disandarkeun ke Allah, Baitullah, berarti eta masjid mulia.
Nah, dengan diidopatkeunana masjid sebagai rumah Allah, berarti ieu aya isyarat lamun urang hayang mulia di hadapan Allah kudu rajin ka masjid. Rek naon cenah ka masjid atuh salat, lain ngadon sare doang. Pan aya ieu nama ka masjid yang ngadon ulin doang ngahaja jauh-jauh berkunjung ke masjid. Ini masjid kebanyakan dipakai wisata. Emang gitulah tanda akhir zaman mah. Masjid bakal dipakai ulin doang. Coba wae kita perhatikan, asup aya masjid anyar. Di Bandung enak masjid anyar. Oh, di mana-mana di Sukabumi datang kadinya. Ningali masjid baru. Begitu nyampe asup ke masjid, lain sholat tahiyatul masjid iya. Loloba nama, tapi naon coba selfie dihareupeun pantau masjid. Asup ke jero selfie deui deket paibaran. Ngadon selfie doang. Jauh-jauh ke masjid teh. Beres selfie ka ditu ka dieu keliling capek, potram di buruan masjid, potram di halaman masjid. Foto-foto deui di halaman masjid. Kira hari ibadahna tuh. Ya tapi aya bae. Bukan tidak ada, pasti ada jalma anu bener-bener rek ibadah ke masjid teh selain arek melihat keindahan masjid teh memang berniat yang ibadah di eta masjid. Ngan ieu mah kebanyakan sigana seperti kitu, sugan kitu oge. Sareng diidopahkeunana masjid ka Allah, Baitullah, maka aya isyarat lamun ibadah urang hayang meningkat pahalana maka sholat teh kudu di masjid. Lalaki mah ulah di imah, sebab perbedaan lagi 20 derajat pencenah geninganan sok dimineng eta di aji tapi tara dipake. Kan utara gitu ge nosok maosok atuh. Nya kitu deui Ka'bah oge disebut Baitullah bukan berarti Allah cicing di jero Ka'bah. Akan tetapi itu adalah sebagai tanda bahwa Allah ngamuliakeun ka Ka'bah. Sareng Allah bakal ngalipat gandakeun pahala jalma-jalma anu daek salat di sekitar Ka'bah atau daek ibadah di sekitar Ka'bah. Beda derajatna oge salat di masjid biasa jeung salat di dinya. Wa khamisuha sareng ari pendapat ulama anu kalimat tentang makna firman Allah nu tadi annal istighna'a bahwasanya nyana ari henteu butuhna jalma-jalma anu puasa anit ta'ami kana makanan wa ghairihi sareng anu lainna seperti minum. Jalma puasa mah teu butuh makan teu butuh minum da batal atuh puasa dahar mah batal atuh puasa nginum mah. Minas syahwati sareng jalma-jalma puasa mah henteu butuh syahwat, henteu butuh untuk menyalurkan syahwat atuh lamun menyalurkan syahwat keur puasa mah batal meureunna. Nah, sifat teu butuhna jalma-jalma nu puasa kana dahar, teu butuh minum, teu butuh syahwat min sifat rabbi eta teh termasuk sebagian sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Pan Allah gitu butuh minum, Allah gitu butuh makan, Allah gitu butuh pasangan untuk menyalurkan syahwat. Allah sama sekali tidak membutuhkan keselain Allah. Nah, falamma maka sewaktu taqarraba mendekatkan diri saha as-shaimu jalma-jalma anu puasa ilallahi ka Allah Subhanahu wa ta'ala bima yuwafiqu mendekatkan diri ka Allah dengan cara menyamai ngakuran sifat tahu kana sifat-sifat Allah adofa maka Allah ngaidopahkeun nganisbatkeun hu kana eta ibadah puasa ilaihi ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasa disuha sareng pendapat ulama anu nomor kagenep tentang makna firman Allah as-saumu li wa ana ajzi bihi annal makna bahwasanya nyana makna kadalika eta seperti kitu mana seperti
Jalma anu puasa teh henteu butuh kana makan, henteu butuh minum, jeung henteu butuh syahwat. Lakin akan tetapi bin nisbati dengan dinisbatkeunana ilal malaikati ka para malaikat. Li anna dzalika karna sanyana henteu butuh makan, henteu butuh minum, henteu butuh syahwat, sifatuhum eta termasuk sifat-sifatna para malaikat. Wasabi'uha sareng pendapat ulama anu katujuh tentang makna hadis as-saumu li wa ana ajzi bihi anna jami'al ibadati bahwa seluruh ibadah yuwaffa eta bisa dipakai menebus atau membayar minha tina pahala ibadah eta membayar naon madzalimal ibadi perdoliman atau penganiayaan terhadap sesama manusia. Nah ieu kan geuninganan sok diceritakeun bahwa lamun urang pernah berbuat dolim ka jelema sewaktu di dunia terus perdoliman eta can islah can beres can meminta maaf di dunia engke bakal dituntut urang tah ku jalma-jalma anu didolimi ku urang teh. Misalna urang boga hutang kabatur pek can lunas maka engke bakal ditagih di akhirat dan di akhirat mah mayarna moal ku duit da geus teu berlaku duit mah dibayarna ku pahala ibadah kurangan pahala salatna tah pake mayar hutang teh atawa urang pernah dolim kabatur pernah ngegebuk pernah nenggel pernah naon lah pernah dolim maka engke urang bakal dituntut di akhirat untuk membayarna tadi teh dikurangan pahala ibadah urang dibikeun ka jalma-jalma anu didolimi ku urang waktu ke dunia illa siyami kecuali pahala ibadah puasa ieu mah moal bisa direbut ku batur moal bisa dipake mayar hutang ku batur ieu mah mutlak bakal dinikmati pahalana ku jalma-jalma anu daek ngalaksanakeun puasa. Nah, etalah perbedaan-perbedaan pendapat para ulama tentang makna hadis as-saumu li wa ana ajzi bihi. Akan tetapi meskipun beda-beda pendapat, wattafaqal ulama, parantos bersepakat para ulama ala annal murada bis-saum. Ulama sepakat bahwa anu dimaksud dengan ibadah puasa fi qaulihi dina firman Allah Subhanahu wa taala dina hadis qudsi teh nyaeta as-saumu li wa ana ajzi bihi. Puasa anu disandarkeun ka Allah teh nyaeta siam puasana man salima jalma anu salamet atawa anu bersih. Naonana siamuhu puasana eta si jalma minal ma'asi tina perbuatan-perbuatan maksiat puasana anu henteu dicampuri perbuatan maksiat ieulah puasa anu bakal dijamin ku Allah Subhanahu wa taala pahalana akan berlipat ganda qaulan baik maksiatna berupa ucapan wa fi'lan atawa berupa perbuatan numata wayahna urang berusaha sareng urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan ibadah-ibadah urang terutama ibadah puasa ieu ulah sampai dicampuri dengan maksiat-maksiat anu lain. Urang puasa diisuk nepi ka burit tapi urang nongkrong ngabuburit bari nempo aurat batur. Nah ieu puasana dicampuri dengan maksiat. Atawa urang puasa diisuk nika burit nahan perut, nahan lapar, nahan haus, ninggang waktu burit ngabuburit bari ngomongkeun batur. Atawa balik taraweh ngariung bari ngomongkeun batur di pos ronda. Nah ieu berarti puasa urang kacampuran ku maksiat. Nah puasa anu dicampuri dengan maksiat ieu
belum tentu termasuk karena kategori puasa anu diakui ku Allah. As-saumu li belum tentu kaasup kana ibadah anu eta, belum tentu termasuk puasa anu eta. Miftahus sholati ieu penjelasan dikutip ku Syekh Utsman Al-Khawbawi dina kitab Miftahus Sholat. Ruwiya anin Nabi alaihi salatu wassalam, parantos diriwayatkeun ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu bahwasanya nyana Kangjeng Nabi qala eta parantos ngadauh, man shoma ramadhana saha jalma anu puasa Ramadan imanan wahtisaban karena iman sareng ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min danbihi maka Allah bakal ngahampura kaita si jalma kana dosa-dosana anu tos kalangkung. Sadaqa Rasulullah fima qala, leres pisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah bi'aunillah, kalayan pitulung Allah subhanahu wa ta'ala sim abdi parantos ngarengsekeun namatkeun pembacaan kitab Duratun Nasihin majlis anu ka-2 eta tentang kautamaan puasa. Mudah-mudahan ku diaoskeunana ieu pasal sing janten sabab wasilah lungsurna rahmat Allah ka urang sadayana, ka guru-guru urang sadayana, ka orang tua urang sadayana, sareng khususna deui ka pengarang ieu kitab. Oge pamudah-mudahan ku diaoskeunana ieu pasal sing janten sabab wasilah lungsurna pitulung Allah ka urang sadayana, sehingga urang tiasa ngalaksanakeun ibadah puasa dengan sebaik-baikna sesuai dengan syariat Allah sareng Rasulna, sehingga urang bisa menikmati hasil jerih payah puasa engke di yaumul kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sim abdi nyuhunkeun pisan dihapunten saageng-agengna, tangtosna sawaktos abdi maoskeun ieu kitab seueur pisan kalepatanana. Eta kelepatan sama sekali tidak disengaja ku sim abdi, tapi eta kalepatan teh timbul tina kabodohan sim abdi sareng bukti bahwa sim abdi teh ternyata jalmi bodoh. Kumargi abdi rumaos jalmi bodoh, sim abdi sakali deui nyuhunkeun pisan dihapunten kasadayana dina sagala kalepatan sawaktos ieu maoskeun kitab. Oge pamudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ngahapunten kana kebodohan abdi, sareng mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ngagentos kabodohan urang sadayana, terutami kabodohan sim abdi ku ilmu anu bermanfaat sareng amal anu soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab.